أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا النائمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وعلى آله وأصحابه أجمعين. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil azizil karim. Amma ba'du. Alhamdulillah sagadana manjatkeun maja syukur oga shalawat sinareng salam aya makurunan ta'dim. Alhamdulillah urang sadayana kalayan kudrat iradatullah sinarengina ya Allah tiasa kampul ngariung sejatol abe ilmu, mudah-mudahan diiringi lungsur taufik hidayah rahmat maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Para sepuh kali warga sadaya bersambung Tifayun masih ngabahas dina bagian rukun sholat teh nyaeta sujud 2 kali, dimana maksud tujuan anak sujud rahasia tina sujud teh nyaeta takhasyu'un. Ari hartina takhasyu'un teh nyaeta rasa khusyuk teh khosyah teh haob teh sieun gitu. Jadi di mana-mana jalma anu salatna khusyuk berarti dina jero salat aya rasa kasieun. Khusyuk nu hakikat nu asli nama gitu. Jeung moal datang khusyuk secara lahirna lamun salatna geger-began tenang nyantai salat ulah geger-began jiga nu kasurupan nyenang. Moal aya jelema anu salatna gancang timbul khusyuk moal pasti tina kalem tenang nyantai sabab perjalanan nyantai tenang teh masuk kana jalur khusyuk. Ari khusyuk teh naon atuh? Aya khusyuk bi makna fokus kana naon atuh? Kana babacaan, kana gerakan. Jadi pikiran teu ka mana-mana. Jadi difokuskeun we kana babacaan, kana gerakan, dipusatkeun kabeh pikiran raga jeung ieu teh kitu jeung jiwa teh khusyuk ngaranna. Bari hakikatna tina khusyuk teh khosyah teh aya rasa sieun nya minimal khusyuk anu dipraktekkeun secara raga sieun salatna salah itu meureun tah. Tapi khusyuk anu secara hakikat sieun ngarasa anu kamari teh anu tilu disebutkeun nyata sieun dicabut rahmat taufik hidayah ti Allah anu geus dipaparinkeun ka urang. Kaduana sieun disiksa ku Allah di dunia nepi ka akhirat. Katuluna sieun dibenci, digodog alias dipika bendu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tah kembalina urang rasa khosyah ka Allah teh dina keur sujud. Inget teh tujuan urang sujud teh aya khosyah gitu. Jadi urang kudu paham wihandai kamari maksudna nangtung tadallulun merasa rendah diri, tuluy ruku merasa takhaduun, handap asor ngaleungitkeun tina kasombongan, tuluy ayeuna sujud bahkan 2 kali sujudna takhasyu'un ngaranna khusyuk rasa takut ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi urang ka memasrahkan jiwa jeung raga teh urang teu daya teu upaya dituturkeun dina babacaan sujudna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Artina maha suci Allah zat anu maha luhur. Luhur di dieu teh luhur sagala-galana anu pangagungna dina ilmuna Allah nu maha luhur, dina beungharna Allah nu maha luhur, dina kuatna Allah nu maha luhur. Jadi sakabeh makhluk mah aya di bawah, aya di handap. Sabab ti Allah sadayana oge tah dibacakeun we subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu maksudnya.
ke coba lambat laun urang teh salat insyaallah lamun kitu mah amprok jeung kanikmatan dina salat. Lai salatna gegerebegan teu pararuguh mah. Komo kan urang mah camplang deuk euy imamna ge nyantai. Nah yang nu kumaha atuh? Hayang ekspres wae. Sorangan atuh geus. Madagor-dagorkeun sirah eureunana gitu. Tapi ka arek ruku ge ribut langsung tina nangtung. Tina ruku cengkat ribut atau geus tina nangtung murag sujud ribut sujud kreka mana hayang teu dagor tarang. Bisa bae panti jungkir nanaonna nyai cangkeng salat itu. Moal sehat lahirna, moal sehat batinna gitu. Asana urang can bisa bae akan bae. Sugan we geus 89 tahun ke arah keling. Eling-eling dalam kubur hanya ka lain teu bener salat teh. Tapi kan ari geus dibahas mah ngaji urang paham rahasia salatna gitu. Tapi ulah bungkana cek dina pangajian akan bae dikacan bisa usug gengkel lah numan geus kolot ulah ti ayeuna kan metodena dibere pengieu arahan kieu maksud tujuan. Nah engke hikmah lamun urang geus bener-bener ngarasa khusyuk sieun teh ya kan kamari teknikna sieun ka Allah jeung sieun ku makhluk beda. Sieun ka makhluk mah lumpat berarti sieun ku jurig kumaha lumpatnya lumpat ka mana. Lamun kieu mah sieun gegel anjing kumaha carana lumpat babari ka ontal ku akal. Sieun ditabrak motor ditabrak mobil kumaha nyingkir. Sieun ku garong ku bangsat ku musuh kabur. Sieun ku jurig kumaha arek lumpat ka mana setepan jurig niki nunutur. Lumpat ka mana? Lumpat ka kamar cek jurig heuya. Lumpat ka WC heuya. Ayo saya kumaha. Nah, teknikna beda. Tong disarwakeun sieun ku jurig, sieun ku setan, tong disarwakeun jeung sieun ku anjing. Sieun ku aray. Sieun ku jurig mah pasta'id billah minasyaitonir rajim. Balikeun ka Allah, kembali ka Allah, nyuhunkeun perlindungan, pangjaga, pangraksa ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab eta aya rasa sieun ku jurig berarti dina sifat-sifat sieun ku jurig berhubungan jeung setan jeung nu gaib walaupun urang teu katingali bentuk jurigna, teu katingali bentuk setanna, teu katingali bentuk jinna, tapi nu karasa perasaan aya timbul we rasa kasieun. Memang secara umum manusia basariah wajar bae kan bae da meureunna can dilantik teu boga guru silat tukang nyingsinan setan hese kudu khusus belajar silatna tah mah. Silat supaya orang bisa ngelawan setan beda jeung silat bisa orang ngelawan musuh beda. Babari keneh silat ngelawanan musuh daripada setan gitu kan. Sebab dina setan mah orang keur ngaji ge kagoda ku setan, ke salat ge goda ku setan gitu kan. Tah mah pasta'id billahi minasyaitonir rajim. Nyuhunkeun perlindungan pangraksa ka Allah Subhanahu wa taala. Punaon buktina urang pasta'id ka Allah, nyuhunkeun perlindungan ka Allah, baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nyuhunkeun perlindungan ka Allah tina godaan-godaan makhluk teh naonnya dipikasieun ku urang perasaan nu katingali nu teu katingali kitu. Atanapi ta'ud a'udzu billahi minasyaitonir rajim gitu kan. Orang sieun ku setan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nyuhunkeun perlindungan ka Allah tina godaan setan anu diranjam walaupun setanna teu kadeuleu gitu. Ku ta'ud. Lamun teu ku ta'ud pokona mah kumaha bae carana mun urang aya merasa takut ka makhluk nu kasat mata nya berenang diantarana iwal setan jeung jin meureun ini anu secara teu katingali ku mata lah gitu, ku mata dohir ngan hanyalah ku mata perasaan meureun eueuh deui carana dilumpatkeun anger perasaan wayakeun bebeja ka batur anger perasaan balikeun deui ka Allah sabab eta perasaan-perasaan nu aya di urang teh memang dikersakeun ku Allah ngan pedah datangna kersana Allah ka maneh nu borangan sababiah
kalemahan tina iman eta hungkul. Ai jalma nu kuat iman mah la tahaf wa la tahzan innallaha ma'ana, tidak ada rasa takut dan gelisah, keluh kesah jeung kasedih sebab Allah menyertai kita, Allah bersama kita. Kan urang mah bahasa eta teh heueuh nya siga jadi geus naonna bahasa eta teh jiga bobodohan. Sobar innallaha ma'as-sabirin nya, sik sobar. Allah babarengan jeung jalma nu sobar. Buktikeun ka urang, ngare urang teh keun sabar, berarti bohong bahasa sobar. Innallaha ma'ana, Allah menyertai kita. Anger keneh. Nya aya batur leungit ka keung coba keur sorangan, curang cileung masih we keun. Eta teh tanda kelemahan iman. Non sabab urang can mengerti karena ilmu tauhid anu mendalam, can bisa ma'aluk jeung tahakkuk eta hungkul. Memang perjalanan eta rada panjang lila, teu cukup ngaji 1 tahun 2 tahun urang mungsieun ku setan hese eta teh. Sakurang-kurang nama da sabab eta mah padang-padangna jeung perisai-perisainya hanyalah ilmu ketauhidan. Paham cenah ilmu wujud kidam bako muhalaf walil hawadis kartuna qudwati rodat masuk bisa na'aluk tahakkuk mantap kuat iman. Keuna kitunya kan ieu mah andai kata secara umum seperti urang-urang mun urang timbul ngerasa takut walaupun ka makhluk tapi makhlukna anu teu katingali ku mata geus lain lumpatun eta mah pas naid billah. Minta tulung ka Allah. Kunaon wae kuat naud pan seueur dina bismillahirrahmanirrahim baca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Baca eta nyunkeun pangraksa ti Allah tina godaan gangguan rintangan pangdolim pangheureuy sagala-galana kita ti makhluk nu aya di langit, makhluk nu aya di bumi, makhluk nu aya di cai, makhluk nu aya di lautan kitu tah. Eta bacana bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Saur Rasul dawamkeun setor 3 kali isuk 3 kali sore. Geus dawamkeun teh. Daripada orang ayeuna ngadawamkeun 100 200 tara. Setiap beres salat subuh isuk-isuk baca 3 kali, nah asak disakalikeun jeung ngadoa mangga. Ke asar baca 3 kali atau maghrib. Mun urang dibaca 3 kali isuk diraksa sapoe eta. Mun urang dibaca sore atau maghrib diraksa sapeuting eta. Tuluy dawam gitu. Asna hayang lebih mantap dawamkeun baca we 100 kali moal poe. Eta hadis ti Rasulullah eta. Bismillahirrahmanirrahim. Atawa ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir rajim atawa Allahumma inni a'udzubika minasyaitonir rajim Allahumma inni a'udzubika min iblis wa junudi Allahumma a'idni minasyaitonir rajim. Ayat dina lawang pantok eta ta'awud dawamkeun. Jadi urang setan teu wani ampih ka masjid. Ayeuna eueuh setan di jero ayeuna. Ieu malaikat kabeh di jero masjid ngan setan yang nungguan di luar. Kayak orang beres ngaji bubar nah ke setan disampeurkeun deui marhaban ahlan wa sahlan ya sohib. Kubaturan setan teh gitu tah lamun urang umum disampeurkeun ta'ud Allahumma a'idni minasyaitonir rajim. Pas arek sasalaman setan urang nu ditinggalkeun teh di luar jeung urang ieu terumeuh aya ta'udan kokodna. Baca atawa Allahumma inni a'udzubika minasyaitonir rajim. Lamun urang teu rajin setiap keluar ti masjid ta'ud anger we akrab deui we jeung si eta teh gitu. Jeung CS teh gitu. Panti mah teh mamawa meureun teh hodam-hodam. Kan pas arek asup ka lawang panto ka madrasah wios abdi mah di dieu we kang ngupingkeun sakehead teh. Mungkin aya disampur kitu teh ngan urang teu katingali halus lah teu katingali. Enggak tingali pingsan sia. Ngan carana dibejaan we lah. Lamun urang hayang jauh jeung setan atawa hayang sasalaman cenah nyetrum ta'ud kana. Pas keluar legakeun suku kenca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Atawa Allahumma inni a'udzubika min iblis wa junudi. Atawa Allahumma in a'idni
minasyaitonir rajim ayatnya artinya. Allahumma a'idni minasyaitonir rajim. Ya Allah abdi nyuhunkeun pangraksa mugi Gusti ngaraksa ka abdi tina godaan setan. Eta doana panyalindung. Kayak di mana-mana keluar setan rek amprok di jeung urang salaman nyetrung ngajeblag. Kayak bandungan coba aya sing gerebog ke. Tah jadi upami sieun ka makhluk mah kitu di antarana upami sieun ka Allah mah nyaeta deketan Allahna disebut wa takwa intisarul awamilillah wa ijtinabun nawahi sok laksanakeun parentahna tinggalkeun laranganana ta eta tanda bukti urang teh merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu salat waktu ngaji, waktu sedekah, waktu ibadah. Tapi itu cukup gampang ngalaksanakeun ibadah mah nu hese mah ninggalkeun paharangan. Ninggalkeun paharangan hese mah. Sabab jalma munafik salat teh bisaeun. Jalma fasik salat bisaeun. Puasa bisaeun lah. Waktu puasa nu parasik nu mukmin anu munafik puasa. Tapi jerona teh ngomongkeun batur atawa anu lain hakna ngomongkeun batur ge tapi aya hak ngomongkeun batur ge aya teu setiap ngomongkeun batur dosa lagi batal dipasikeun moal dosa ngomongkeun jelema fasik moal dosa ngomongkeun pamarentah zalim teu dosa moal dosa lagi batal dipasikeun dalilna sahih hadis. Jadi orang tong jelasan kono ngomongkeun kaaiban batur nyari kaaibanana anu dikutuk ku Allah mah teh sedeng we atuh diomongkeun. Teu omongan ngumpul kan. Jelema nu tara daek salat diomongkeun goreng lagi batal dipasikeun mah dosa. Daek salat, daek puasa, daek zakat tapi tara daek talab ilmu lagi batal dipasikeun mah dosa ngomongkeun. Nu dosa mah nu daekan salat, daekan ngaji, puasa, zakat, sedekah diomongkeun goreng haram ngomongkeun. Terutama ngomongkan kiai ulama dosa hukumnya sarajeng ngacan ka Rasul lebih parah. Mata lamun urang ngomong dosa rek ngomongkeun goreng tinggal heula wah tara salat ieu darwe lah teu naon. Bila perlu diomongkeun mah naon sababna sabab mengurangi kana dosa manehanana lumayan jang manehanana boga poin. Ini paratan dosana ngan si itu mungeun tololnya. Arek dipiceunan dosana mun teh istighfar manehana tara tak istighfar teh kurang we di omongan goreng lumayan muruluk tah gitu dosana halus teh ngan peda tong ngeunang teuing ka urang ke urang bisi terpengaruh can kuat iman mah gitu dendam sajalah saur Imam Ghazali eta bagian menurut ilmu tasawuf nya ari jang ilmu fikih jeung ilmu ieu mah hadis teh naon mata kali-kali di mana-mana jang contoh boleh supaya ulah terjadi ka keluarga urang gitu teh naon tah dina ngajalankeun paharaman ieu hese jelema fasik salat bisaeun puasa bisaeun tapi belum tentu talab ilmu waniun eta hese tangtanganna da lolobana darurat padahal mun hukum darurat da salat unggul komo salat ngeuleuh si darurat waktu cek salat subuh datang ka keur ngeunah-ngeunah gawe dur lohor salat lohor darurat kagok atuh padahal minang teuing komo salat mah geus ngeunah-ngeunah salat lohor karek gek jam 3 dur deui asar salat deui tuh tina sapoe nu ti barang geus 3 kali balik tina pangusahaan ka karek mani leureuh istirahat zuhur magrib salat deui ka karek ngopi udud sabatan zuhur isya salat deui capek komo salat mah sapoe sapeuting 5 kali ari ngaji saminggu hese teh waniun berat aneh walau tanogono bulu duit teh dadas deh nah memang eta lah tantangan paling besar sabab setan paling takut ka jelema nu getoran ngaji teu sieun ka jelema nu salat teh sok cenah salat tapi pikiran dikacak we bener urang salat pikiran blank bener tapi ketalab ilmu pan pikiran fokus pikiran paling jeung nyaneut berenang jeung minum jeung udud tapi kan tetap fokus gitu tapi ke salat Allahu akbar aku bacaan pikiran kemana-mana kacau bener tuh nah iyalah mata kayak didaguan ku setan hati-hati di luar kepret sekalian dari ajian tamud
eta lah nu hese ngajalankeun teh nyata ninggalkeun larangan Allah ieu mah hese khusus hanyalah orang yang mukmin nu mampu ninggalkeunana. Di mana-mana orang mukmin mampu ninggalkeun paharaman anu dilarang ku Allah pasti hampang rek ngajalankeun parentah Allah. Tapi jalma munafik jalma fasik mah bisa bae hampang ngajalankeun parentah Allah tapi berat ninggalkeun larangan Allah. Hayang we masia. Ayeuna jelema anu ninggalkeun thalab ilmu haram hukum dosa hukum. Sabab pangajian teh thalab ilmu teh wajib. Aya salat wajib, puasa wajib, zakat wajib. Waktu lama henteu kumaha? Dosa. Yakin can urang lamun ayeuna urang salat hukumna wajib tuluy ninggalkeun salat neraka yakin teh? Neraka. Bener yakin? Thalab ilmu wajib tuluy urang ninggalkeun yakin dosa teh? Henteu. Teu ngayakinkeun kana thalab ilmu aneh. Ya. Jelema bulan Ramadan puasa teh kahen wajib. Lamun teu neraka disiksa. Ngaji teuing euy. Eueuh. Sok korehan dina hatena eueuh. Teu ta'aluk dina hate mun ninggalkeun talab ilmu bari teu aya halangan darurat ya, teu aya masalah, teu aya misalnya teu aya darurat lain keur gering, lain keur kaayaan di luar kota, lain keur kaayaan pekerjaan jarak jauh, imah di lemur ayeuna aya ngarariung. Hare-hare we. Oh ceuk maneh wajib. Ai hukumna wajib lamun teu dosa. Ai kana talab ilmu teu. Pasek ngaran. Eta pasek ngaran. Oh seneng asa nyiniran uing mah ngomong ka umum malaikat teh ngadengeun ka maneh hungkul pinyaksana ge malaikat hungkul loba jelema loba asa kasinggung mangawah tersadar teh teu sungang singgung mun kasinggung mah hareupeun ditunyuk tah maneh tara ngaji kasinggung pan imuk manehna eueuh teu kadeuleu ku aing capek-capek ngomong sorangan dina hate keur ngaji mah umum bahasan ulah aya bahasa nyiniran teh kudu aya hareupeun nyiniran bingung kudu aya hareupeun aya nyintrek aya hareupeun mana nyintrek jauh teh bisa uing eta mah perasaan goreng patut teh hatena teh kitu teh naon nyaah karunya sim geuring karunya bisa nyakal engke sababna pan urang dina praktek salat sehari-hari memerlukan ilmu. Sedangkan ilmu orang kudu paham, sedangkan gimana menangna iwal tiladang ngaji kieu modal masantren henteu urang atuh malah santren ana mah geus tong aya pangajianna paling terkabeh heureuk. Jadi iraha ti mimiti mulai wajibna talab ilmu engke di mana-mana di Cikampung aya pangajian mulai hiji jelema eta sakampung eta ditaklif wajib ngaji. Ti dieu mimitina seperti ayeuna orang iraha mimiti wajibna salat engke di mana-mana dur waktuna salat mulai si eta kataklif wajib salat. Arti seperti bieu di iraha mulai wajibna talab ilmu di mana-mana di kampung mulai aya pengajian tidinya mulai maneh geus mulai kataklif wajib. Lamun teu aya darurat eta hungkul aya alasan ku Allah rukhsah seperti aya negeri salat darurat gering aya kan teu bisa nangteung bari diuk kitu maksud kitu asna ku uing mah sok ngaregepkeun nah hajanya tante dikalungurkeun sakekarna ge di dieu we sekitar ieu hayang mah ka dari ieu we hayang parasmanan ka dieu ieu teh keur parasmanan kan siraman rohani gitu pan aya jasmani mah geus tadi kieu imah masing-masing asar enak bagian isya rohani. Nah mun paham kana makna sir sujud 2 kali di dieu nyaeta takhasyumun teh takut ka Allah praktekna nu tadi teh deketan Allahna jalankeun parentahna tinggalkeun laranganna paham tadi dina salat. Nah sujud maneh dina salat tiganya itu lain naon ganyarana masya Allah ieulah nu paling agung utama puncak engke di poe kiamat bakal ieu si jalma nyaeta jadi benteng di jero kubur bakal bisa ngaliwatkeun cukang siratal mustaqim salamat tina sujud pangna sujud aya 2 kali
sujud nu sakali bakal jadi benteng di jero kubur moal teurak moal keuna ku gegenir munkar wa nakir. Tah carilah ilmu kebal. Ilmu kebal akhirat. Lain di anti bacok, lain anti golok, lain anti pelot, eta mah duniawi cemen kitu mah. Si doyok kitu mah, ilmu doyok kitu mah. Bari saeun teh barudak leutik oge kitu mah. Tah, so kebal teh maneh didagor ku munkar wa nakir. Nah, kumaha carana? Euy kudu dieusi awakna tuh. Hayang kebal didagor ku munkar wa nakir mah. Di mana eusina? Oh, ini kudu eusi ayeuna. Dieusi sirus salat ya teh eusi jiwa orang teh keur dieusi kekuatan di mana dieusi setiap nangtung tah dieusi kieu tujuanna nangtung keur ngeusikeun kieu teh tujuanna ruku tah kieu keur ngeusikeun tujuanna sujud tah takhasyuun timbul ku urang ayeuna jalani juga insyaallah lamun diteulai ku Allah engke urang di alam kubur moal keuna ketengelan munkar wa nakir naon sabab di benteng bahkan saur sariwayat jelema nu beres salat moal amprok jeung munkar wa nakir halimunan munkar wa nakir eueuh mana kuburan asa ngadengen modar gitu cenah urang leuwih loa si anu bin anu di kuburan teh jelebut pas diteang ku aing eueuh cek kasarna jadi akhirna kumaha lantaran eueuh teu katempo da kahalangan ka hijab ka benteng akhirna lolos Muslah, orang kanu saja nih pina. Ayak gitu salah sasaran, malaikat salah sasaran. Ngan maksud tujuan nama menang bakal jadi benteng di jero kubur salamat lah pokokna mah moal amprok. Berarti di mana-mana moal amprok moal kateungeul salamet jadi eta ilmu kebal. Di mana-mana lamun geus teu kateungeul ku munkar wa nakir, geus kebal jelema di alam kubur, kebal di akhirat moal eurak ku sini neraka. Kelantaran pahit cek sini neraka teu anu dilosotkeun deui. Akhirna intina mah amal amprok di neraka. Tah ilmu kebal akhirat pendekar langit kitu ngaranna. Moal bogaeun pendekar bumi mah. Hanya pendekar langit nu boga kekuatan kitu lahir batin. Hiji eta sujud nu kadua bakal bisa ngalewat kana tukang siratal mustaqim. Cidengkeun teu sambarangan jelema rek ngalewat kana tukang siratal mustaqim sabab syarat lamun hayang ka surga kudu ngalewat heula cupang. Eta pilalakoneun 3000 taun tadi dia mauqif di contoh. Di dia mauqif di alam mahsyar beres cicing di mauqif karumpul. Tah ieu ngalewat kana tukang siratal mustaqim 3000 taun lilana. Di dieu aya di haud tempat talaga di dieu taman-taman pasurgaan jauh keneh lalakon 70 tahun surga di ditu. Pantona geus aya di ditu. Urang samemeh ka ditu kudu ngalewat ka dieu. 3000 tahun. Mimiti naon cenah datar. Tuluy nanyak, tuluy mudun. 1000 tahun datar, 1000 tahun nanjak, 1000 tahun mudun. Perjalanan 3000 tahun. Masya Allah. Sedengkeun jelema rupa-rupa aya nu leumpang, aya nu lumpat, gancangna tergantung kumaha amal, aya nu kawas kilat di dieu bersep nepi ka dieu alhamdulillah. Aya di anu kawas kapal syut nepi ka dieu. Aya nu kawas mobil, biasa teh gancangna kawas mobil, aya nu gancangna kawas angin syut nepi. Aya nu kawas aya kuda tarik nepi, aya nu lumpat lari kencang nepi. Aya nu lempang ketayepan di mana-mana lempang salengkah eureun dihanap sini neraka ngalentap-lentap can aya anjing make kakayut useup tah diusipan supuna supaya digorewas ngan rada ripuh tah malami kacida salengkah maju salengkah eureun ieu kunaon hese meureunnan sakapeung ayeuna sakali ngaji 2 tahun pre gitu tah sia. Bangunna gitu. Pangaki kituannya tuh pasti lep-lepan sia ngajina. Salatna lep-lepan komo jumaah saming sakali heula. Sakapeung sakali ngaji 2 minggu pre. Nah, kade maneh? Engkah teh lamun teh darurat. Sabulan salat 1 tahun pre jigana kitu
moal jauh teh aya nu ngesot eta mah geus nepi ka masjid balik deui. Kakarek deui kana pager masjid. Era euy loba batur aing mah arek salat arek ngaji teh mantau deui nya sia jika ngesot tah. Teu wani mun. Atuh tungtut we ka masjid atuh mimiti cokor heula tololkeun hungkul ka tuhu mantau deui we. Kaduana poe kadua cokor kenca lo tololkeun we kenca balik deui. Katilu huluna hungkul balik deui kaopat bujurna hungkul ke coba poe katujuh ampih ka bejeng awak. Nangtung lawang panto poe ka sabulan mana bisa diuk ya di masjid. Kita we lantik atuh aya hese-hese teuing mah gitu. Engka tuludeung sama sekali. Deui ti borangan ti jurig ieu. Ka masjid teh danggap jurig naon? Danggap setan masjid teh. Aduh geus rabi tah jigana anu ngesot meureun. Aya anu ti jungkir sirah anu aclok geus eta mah. Geus tibalik eta mah waktuna bulan Ramadan teu puasa. Ai waktuna bulan Sawal puasa sih kehed jauh. Ai puasa sunat minang dah hayang ilmu kebal teh ai puasa Ramadan tara ya sia mah dijungkir hulu tah juga. Salah mah sangkeun mah mentingkeun anu sunat ninggalkeun wajib tah jigana ku hulu aclok. Naon dibilang mendalik aya nu ku beuteung ngesot. Nah tah mah tukang naon tah tukang numpakan beuteung meureun. Tukang numpakan beuteung batur meureun gitu. Naudzubillahi min dzalik. Tafina insyaallah mun umat Rasul dididik dina salat, paham kana sirus salat, aya pendidikan nyaeta rahasia dina sujud, berkah hikmah ganjaran dina sujud nu dua anu bieu, hiji jadi benteng di alam kubur, hiji bakal bisa muntas tukang shiratal mustaqim bari salamat. Mudah-mudahan ya Allah. Aya rahmat taufik hidayah magfirah Allah subhanahu wa taala disalametkeun ti dunia di alam kubur alam mahsyar nepi ka urang nyukang shiratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah bersambung ulah kapreng ngajina tulikeun deui ke. Mudah-mudahan janten ilmu hikmat manfaat. Hapunten dina lafadzna wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik li fil manti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil manti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil manti wa fima ba'dal maut. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Allahumma inna nas'aluka taufiqa lil huda wa amalan lil yaqin wa irfana lil ilmi. Ya Fattahu ya Alim ya Razak ya Karim iftah lana baba rahmatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.